hiji deui. Lagu rap Sunda ti abdi. Sawios rada ngaco. Oke. Naha-naha banget maneh bet kitu tanyaho. Tanyaho. Naha-naha banget urang bet kieu tanyaho. Tanyaho. Naha-naha banget maneh bet kitu tanyaho. Tanyaho. Naha-naha banget urang bet kieu. Sok ngukeun sadayana. Hayang mah urang teh jadi jalma nu sukses. Loba duit tetep kudu gawe ngan ukur HS. Bisa mereka emak jeung bapa mitoha. Tatangga saloba-loba pan duit taloba. Tapi kumaha geuning kieu ayana. Hirup saaya-aya bari jang masih kene minta ka teteh. Boga gawe neangan pipa majikan jadi hese manya kudu ngaribut kena na BLT ah isin jeung karunya ka PRT ya PRT naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu tanyaho tanyaho naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu jangar hayang jadi jalma beung jangar ngan boga duit ukur kendahar jangar hayang gawe di kapal pesiar jangar tomoga modal awal kemayar jangar mun dipikir eta beki jangar jangar kunaon sirah urang teh malah beki jangar cik cik atuh tulungan urang kudu kumaha urang geus era kudu lur emak jeung bapa neangan gawe ka ditu ka dieu teh aya hirup teh memble tomoga gawe neangan pipa majikan jadi hese maknya kudu ngaribut kana da BLT isin jeung karunya ka Pak RT sanes Pak RT gaet naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu tanyaho tanyaho naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu tanyaho tanyaho naha naha banget maneh bet kitu tanyaho tanyaho naha naha banget urang bet kieu semangat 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 merdeka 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 semangat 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 merdeka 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 merdeka.